panen lah ayeuna nieun. Kebun. Ah, baraya kebun singkong. Aduh, aprak-aprakan di kebun orang. Aprak-aprakan. Oh, di kebun deh. Berlah. Ber. Hah? Ya, waduh. Ah, baraya kebun singkong baraya, euy panen. Menta boleh menta. Gorengan. Hah? Saha nu meuli saha? Urang rek mau kiranya. Cuma kayak bulan puasa teh ku daging. Lain mawa sampel. Sampel mah jang kolekeun. Upami daging jang munggah. Ieu mah kang kolekeun kang Pan munggah enjing munggah. Kemis tanggal hiji sia. Oh, hayang mihulaan urang mah. Yang puasa. Lebaran langsung eta. Kang satakal rek pangakeun. Heeh, sok. Nah, sarangga. Wah, dua siki goreng. Oh, Kumaha ngalana coba. Ah, gitu coba. Oh, baraya kitu tuh. mangga. Buat singkong teh, cenah aduh. Nengakeun. Aduh. Yang kolekeun. Kolekeun cenah baraya dah. Balikeunna suka. Ah, baraya panen. Panen terong.
cabe. Oke nanyak euy. Panen terong ge eueuhan. Ngiringan panen. Panen. Panen cabe tuh. Panen cabe baraja lah. Baru rum. Abu gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channel Hidayatullah. Baraya ngiringan ieu ngabolang cabe. Ngiringan panen cabe ta baraya. Ngiringan panen sakilona teh mirah kur 500 perak sakilona teh kuling alat teh. Alhamdulillah lah. Lila ini dia. Jadi pulung gimana mah gubrabihan ate wae. Buruknya. Ya nguragan itu cokotan kan ya. Tapi bikin kayaknya. Apa segala nu beureuh misalnya itu. Jika dia kan. Đấy, kilo đấy. Đấy, không.
Gila. Ayaannya. Ayaan mah. Coba wilayah saya buat kumaha. Oke kurangnya sakumaha. Ya masa saminggu dia gedenya. Pertengahan itu puasa. Oh, 2 minggu panen berenya. Minggu puasa mah ada seharian. Heeh. Bakuna lebaran Ya, panen. Jadi pan bakso teh ya. Mie ayam lebaran mah mau daging mah. Yang nanti baraso, baraya lah. Hiji 2 3 4 5 6. Wah kabeh sakotak ieu mah sosin nunggu baraya. Pertengahan puasa teh panen sosin. Tah baraya hari Selasa sekarang teh. Sore di kebun orang ke ngaprak-ngaprak ningali nu nanam sosin. Munggahan teh batur mah kapalasar ieu mah di sawah. Di kebun. Jangan lupa makan kamu subahan teh riut dengan duit teh lain. Buah. Heeh. Di kumaha maksudnya? Dari kumaha. Koyak teh ini ge rasa takutan. Kopi Tah hari di wetannya ieu mah arek nu beunghar. Lain kieu masalah. Sekemandoran teh pater teh meureun nya. Tah, dina sekemandoran teh meureun teh nu hiji patokan teh hiji jelema gitu, hiji ustad anu memimpin segala bentuk naon gitu. Atau model hadiah ge. Ari di urang mah korek rek hadiah geus uduk, geus ngopi. Oh gitu di urang mah. Ari di ditu mah henteu tad. Datang mah datang cet ka ditang. Tah begitu geus beres hadiah amin lah gitulah. Tak kadaharan teh karek datang gitu ka dieu teh. Kopi gitu. Oh mangga siap. Jadi sameme secara ditarimana ku si ajengan eta teh si jamaah mah can wani noel nu kararina oge. Sok mangga jamaah urang laleueut ka karek eta teh. Jadi pan lain urang nempo di lembur pameupeuh gitunya lain gitu. Beda-beda. Pasti beda kalau di dieu ge. Gerobok Biasa lu geus hadiah sok tos beres hadiah lah amin lah ningali teh batur
geus hadiah teh tulang cileung geus beak gitu. Sama memehna geus naon. Ada beda-beda paham meureunnya tapi lamun di urang mah pas setuju. Memang gede eta mah memang tapi kedaharan. Jadi urang samemeh perak hadiah teh, umpama hadiah teh magrib nya. Jam 4 teh urang teh nganturan setiap imah. Pakai besek teh nu tina plastik teh nya lamun teu tina awi. Gede tah kedaharan kuehna lamun anu boga cara boga teh mah ditumpangan mung sapu-samping. Beda dong orang di Cianjur lain-lain. Hadiah cukup mah Cianjur mah. Kan hadiah. Gua teh daerah Jogja nih. Naon urang nguburkeun. Gua sih tarik akan. Ngakeun tuh. Itu di amplop teh naon enggak teh tahlil teh mah. Jadi mah sistem naon eta nu berarti Percis. persis mah kitu. Muhammadiyah kayak gitu meureunnya. Muhammadiyah persis itu. Urang eta mau teh lamun sore eta mah nya mau teh sore. Kalau ngadoan keluargana isuk kana dikuburkeun teh. Dari urang apa loba nu ngalaya teh di ngabarak di tengah-tengah. Eta mah teh di sisi di pojok yang ada rongeng we. Kurang eta mah ieu Ente di naon tadi sangharepan gitunya meureunnya. lain lamun aya nu rek datang nempok kayaknya engko bukakeun geus. Itu cik urang mah. Ya beda-beda ya gitu. Di eta we di pojokeun gitu je nu ngaliwat ka itu ka dieu biasa. Pas isukna deh geus beres si makam itu ieu. Ciga unu kamaotan ieu teh biasa we. Itu mana datangnya. Hari di urang mah sedekna geus sabarang. Urang we eta tak ngomong Di ayeuna mie. ngumpul eta teh ngomongkeun teh bener urang dah. Hak itu kan. Bahasa duk itu kalalaki itu namanya supandi tabiak 5 juta itu salahnya sabadi itu daratan ajengan daratan orang sama mah mak itu mah icih itu kan kita masa itu cuma 1,5 sama sekali sadugna gitu nya sadugna Kayak gitu mau kalau baru para punya iya mah kalau bisa tapi ya tanah pintar bahasa nu awal orang jadi beda-beda pak dapat jadi kursi itu zona hijau itu pahamnya beda-beda meren anggus nggak satu rek naon atuh tadi